mahal gitu. Ayeuna bahasan terakhir lah. Ngomongkeun cinta we mah liurnya. Intina mah da kitu cinta mah. Ayeuna urang ngomongkeun babaturan we. Wah, anjing, sok kumaha? Teman dia. Iya. Iya iklan lah, iya, korek. Teman terkadang memang membingungkan, berkelakuan manis. Nah, gitu. Saya laguna ada. Bener tah. Cepuk Definisi teman kumaha? Definisi teman sebenarnya deui teh. Teman adalah orang yang ada ketika kita sedih, ketika kita bahagia, dan ketika kita marah. Eta we. Kudu nama eta. Kudu nama deui anjing. Goblok anjing. Berarti kan loba nun teu nya. Kudu nama gitu. Kudu nama gitu nya. Kudu nama gitu. Jadi teman itu ada ketika kita di segala hal gitu ya. Segala hal situasi kehidupan aya gitu nya. Tapi enak bos orang merhatikeun si teman eta teh teu bisa kumaha nya naon sih bahasana teh berperan sebagai itu. Karena aya ya misalkan si A ya boga babaturan teh wah misalkan nya ka dieu tapi manehna teu bisa ngabagi setiap detail si kehidupan manehna teh ka hiji teman. Misalkan si A kasih ieu hanya bisa ngabagi kebahagiaannya saja. Soalnya lamun misalkan ayeuna ngabagi curhat gitu soalnya jadi canggung. Ayeuna si A ieu geus kadi kebahagiaannya terus ka dieu si manehna hanya bisa membagi kesedihan. Soalnya mun ngabagi ka nu lain jak canggung manehna. Bener teh. Jadi kumaha ngabagi-bagi situasi manehna gitu. Jadi ayeuna kan cek maneh si teman itu ada ketika kita berada di segala situasi gitu ya segala hal. Tapi si teman ieu teu bisa, Bos. Si teman itu teu bisa kos kitu. Teu bisa berperan sebagai itu. Karena jiga aya batasan geuningan. Canggung gitu. Nya. Canggung. Ayeuna maneh daek curhat ka urang tentang cinta. So, bener deh. Bener ya? Gitu. Nah, bisa canggung gitu tah urang mah. Tah, eta pertanyaanna. Anjing nanya ka aing anjing. Padahal eta teh kan teman tadi. Ayeuna urang misalkan jeung psikotik urang tuh bisa berbagi segala hal ka eta. Soalnya urang hanya berbagi hiji hal, soalnya kan nu lain bisa jadi canggung. Kanu hal nu lain. So ayeuna maneh ngarasa kitu. Ngarasa teh. Ngarasa nya. Eta naon faktorna? Biasa nama gitu nya. Anjing berat ieu bahasan mah. Berat anjing bahasa. Berat ya. Jeung ka aing aing can ngapalkeun aing ditanya. Aing ieu pan bisa mun ditanya naon mun ulangan pan ngapalkeun heula. Ieu aing ditanya hararese kudu can ngapalkeun aing. Padahal bab ieu bos nu hese teh bos. Bab ieu nu hese mah nya babaturan. Soalnya memang dina segala aspek kehidupan orang teh tidak terlepas dari namanya teman. Tentunya. Pasti orang di sisi kanan kiri orang teh pasti aya babaturan gitu. Gitunya. Biasa namanya anu hal nu kitu teh misalkan orang sabanana nama orang teh euy hayang curhat cinta tapi canggung ka manehanana gitu. Kitu mah nya contoh salah satu contohna kitu. Aya indikasi kieu kitu nya cinta eta teh aya hubunganna jeung manehanana. Bisa jadi kitu meureunna. Ngarti teu maneh? Eta salah satu kasusna gitu nya. Salah satu kasusna misalkan cintana teh cinta ieu urut manehna gitu. Jadi cinta naon Illuminati anjing. Anjing Illuminati. Anjing konspirasi kali. Illuminati misalkan. Awewe anu tungtungna awewe gitu nya, nu sisi kananana teh kabogoh awewena, anu sisi kirina lalaki anu bogoh ka bobat awewena babaturan manehanana si ieu teh eta nu sisi ieu kitu bener bisa jadi indikasina. Eta mah lamun kasusna cinta. Lamun kasusna cinta emang lolobana kitu anu kurang maksud kieu contoh kasus urang masyarakat. Ieu mah terbuka we terbuka. Atuh tong dibuka-buka isin. Ieu mah terbuka. Rada isin kumaha tah. Ayeuna urang ngabahas babaturan ya. Sugan ke di akhir menang poin
alusna lah gitunya iya, bisa diambil gitunya. sok kumaha. Contoh kasus lah orang sok lieur euy. Pertanyaanna hese. Ayeuna definisi teman adalah dia yang selalu ada ketika kita membutuhkan. Eta definisi teman. Berhenti na definisi eta teh harus aya pengertian deui nya. Soalna lamun eueuh pengertian ketika si babaturan eta kurang dituntut kudu kitu, manehna mah bisa kitu. Contohna we urang jeung si Agis ya. Orang si Agis apa sorangan urangnya orang deket gitu nya kitu-kitu kieu si eta. Tapi kan orang teu bisa membagi segala hal ka si eta. Privacy gitu. Soalnya ciga aya kumanya canggung lah. Emang kumanya hampir kabeh lah aing saya mah apalah kita hampir kabeh. Tapi aya we hiji hal anu teu bisa kurang dibagi. Meureun persifatna privacy meureun. Atau tapi si hal eta kurang bisa dibagi ka batur. Nah, gitu. Hubungan aja si Agis misalkan. Soalnya kumanya lamun misalkan ayeuna urang berbagi ya ka eta. Kita teh pasti bakal jadi kumanya dia agak canggung-canggung gitu kumaha padahal urang geus geus apa sorangan gitunya geus kieu gitu geus apa kabeh. Tapi nyata gitu. Tah. Aya oge si teman ieu anu bisa berperan sebagai eta sebagai anu di segala non kabeh aya lah gitu. Aya tapi jarang. Nyata gitu jarang. Tah nyata lolobana mah kitu bos. Nyata si teman itu teu bisa berperan sebagai anu tadi si definisi etanya. Jadi eta teh sababna naon kitu nya pertanyaanna mah. Sababna naon eta? Apakah ieu urang nanya deui ya, apakah ketika orang misalkan orang maksakeun hayang menyampaikan eta bakal terjadi sesuatu kah antara maneh jeung si eta misalkan antara maneh jeung si Agis lah umpamana? Sebenarnya mah bisa jadi 50-50 lah jawabannya eta 50-50 bisa si nanti akibat nanti bisa ka urang sorangan atau ka manehna hungkul gitu atau ka urang doaan mungkin eta salah sahijina ada suatu hal yang ketika mungkin disampaikan nantinya itu akan menjadi masalah baru misalkannya buat ti maneh buat si Agis misalkan gitunya eta meuneunan terus kumahanya. Apakah ketika maneh disampaikan akan timbul suatu permusuhan misalkan? Henteu sih teu nepikeun ka dinya. Henteu nya. Ieu dia diceritain henteu. Henteu diceritain mah henteu. Ya. Nah, namun disampaikan akan terjadi permasalahan. Lain gesekan, cuman kumanya aya diibaratkeun mah ya hasil lah jadi ruang urang teh jadi kumaha gitu. Nah, saya sih berkesimpulan kayaknya mungkin eta tadi sababna eta tah hijinya anu intina mah mungkin kita akan ada di posisi yang sama seperti itu ketika kita misalkan menceritakan suatu hal A ke si teman kita dan kita misalkan ibaratkannya mah canggung untuk mengatakannya karena tadi sababnya itu akan ada timbul suatu hal yang baru gitunya ketika kita menyampaikannya. Tetapi kita menyampaikannya ke yang lain, kasih B misalkannya. Tapi lamun kasih B mah lancar gitu nya. Gitu. Tak mungkin sababna teh tidinya. Memang ieu nya babaturan mah nya kieu ieu nya ibaratkeun nama. Ibaratkan si A si Kotek misalkannya. Kotek we nya. Kotek we mah aya lah. Nama Kotek itu ada di YouTube. Kamu gitu. Kotek we kan lain mah bisa kasinggung. Kotek misalkannya. Kotek tak ieu nya rokok tanya Kotek. Nah, Kotek itu misalkan punya teman si Agung Kurkar lah. Mereka sebut gitu di YouTube. Itu teh sahabat sejati itu. Sahabat sejati. Wah, sohib pisan gitu nya. Sok ngopi di Antapani. Antapani. Mereka sebut tak Antapani. Engke nanya nama di kolom komentar. Jangan lupa subscribe. Apa itu Antapani Kakak? Nanti di komen ya, nanti dijelasin gitu nya. Nah, tadi definisi teman tadi orang sebutkan tadi nu aya di setiap situasi kesedihan orang. Kotek misalkan kesedih, galau misalkan. Nah, teman itu harus bisa untuk si Agung lahnya, ya contohnya Gung kalem
harus ada di situasi konteks ketika sedih. Untuk apa? Untuk menguatkan. Pada dasar nama eta teman. Pada dasar nama eta. Inti nama kieu lamun misalkan maneh itu hayang nyaritakan sesuatu hal ka babaturan urang curhatnya ibaratkeun. Dan maneh percaya ke babaturan maneh gitunya. Percaya pada temanmu bahwa temanmu itu akan menguatkan kita. Sampaikan gitunya. Sampaikan gitu. Soalnya masalah mah ulah dipendem. Gitunya kan. Tapi catatanna kan nu dipercaya we ku maneh. Walaupun teu ka KBG teu kurang naon teu jadi masalah sebetulna mah. Ya paling henteu orang dari penyampaian curhatan itu kita mendapatkan solusi. Paling minimalna orang bisa jadi lebih tegar, lebih kuat gitunya, lebih tenang gitunya. Sebetulnya mah itu bukan masalah yang bisa dibilang bukan masalah yang besar, cuman memang orangnya harus disampaikan apapun yang ada di dalam hati kita gitunya. Karena kalau sudah disampaikan, insya Allah gitunya rada tenang lah hirup teh gitu. Soalnya gitu, manusia mah memang butuh menyampaikan. Enak ya we gitu loba gitu. Anu nya status gitu kieu keresahan gitu nya. Soal manehna teh bingung eta teh. Aing kudu ngobrol ka saha ieu. Geus we status gitu. Memang katakan urang mah kieu cing. Saya mah kumanya. Saya teh jarang update status sebenarnya mah. Nah, eta komo nu galau-galau mah. Karena memang tuh nu galau-galau status terus makanya saya mah tidak menjas seseorangnya mau bikin status galau gitu di medsos. Eta mah hak sebenarnya mah gitu. Lamun urang mah kieu. Saya agak kurang nyaman sebetulnya mah membuat status galau dina status status galau gitunya gitu. Soalnya kayak gini memang privacy gitunya. Yang kedua nu paduli. Nu paduli gitunya. Jadi rada ieu. Memang terkadang membuat status galau di status itu di WA misalkan memang lumayan penting juga karena memang biasanya gitunya orang tuh jadi lebih tenang gitu tersampaikan gitunya anjing karasahan dina hati aing teh biasanya mah dituliskan dina status teh rada tenang gitu kadang-kadang aya nu kitu karena aya oge nu nyieun diary ditulis buku ditulis dina mencurah atau dina tembok dengan jauhnya simbol jual konspirasi batang kokol satpam gitu memang gitunya. Nah paling enak mah justru curhat paling enak menyampaikan langsung gitunya ka babaturan urang anu dipercaya ku urang tentunya kesedihan orang, kegalauan orang, kemarahan orang, gitu, kasihan orang, gitunya, kebahagiaan, gitunya, saling curhat, gitunya, pada bahasa nama. Ya mudah-mudahan aya rasa kekuatan yang baru, gitunya, dalam menghadapi suatu masalah tersebut. Gitu. Nah, mulai gitu, misalkan. Sip, keprok atau anjing. Nah, orang geus dapat gitunya. Dapat beberapa pernyataan tadi disampaikan kayaknya ku Amang tentang cinta, tentang teman dan kemarin tadi tentang teman itu tentang anu kurang disebutkan tadinya permasalahan-permasalahan bahwa si babaturan itu teu bisa kurang tuntut supaya maneh kudu kieu gitu nya urang keur ngabutuhkeun gitu nya kadang sok aya ning anu ngadat sia mah ari aing keur butuh eueuh kitu nya ari ayeuna sia keur susah datang ka aing kan loba nu kitu nya. Ya. Sebenarnya mah eta lain hak urang jeung ngomong kitu. Soalna kan kabeh oge boga bagianna masing-masing gitu nya. Boga bagian masing-masing. Urang teu bisa nuntut maneh sanajan babaturan deket aing kudu aya di setiap aing butuh teu urang teu bisa kitu. Teu bisa. Prinsip urang oge sok maneh lamun susah geus ka dieu we ngopi geus ku aing bere rokok lah misalkannya. Bere rokok, bere kopi, naon sok geus cicing di dieu gitu. Lamun urang bisa nulungan nya pasti ditulungan lamun teu nyampura kitu nya. Hampura kitu nya. Yang paling itu urang nguatkeun manehna we geus we kitu nya. Lamun geus bahagia mah sok ka mana we bebas. Gitu. Sok. Intina mah kudu sing ngerti we kitu nya. Ngerti we da
urang mah da sebagai babaturan mah ngan bisa nguatkeun lah paling henteu gitu mere rokok jeung kopi geus. Nah, gitu. Gitulah sederhanana mah. Kudu ngarti gitu nya tong adat. Tong kudu ngadat nyepet rek bahagia-bahagia nyepet we gitu nya. Tah lamun urang boga sikap gitu insyaallah tenang gitu. Teu kudu mikirkan hal-hal nu lain lah geus kumaha maneh we gitu. Atur-atur hirupmu gitu nya. Gitu we lah gitu. Biasalah. Segitunya ayeuna obrolan malam ini bersama cing berat ya sih obrolannya. Buset. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up guys?